Ibadirin sadayana subhanallah alhamdulillah. Bismillah purwawiwitan. Minangka bubuka acara. Paripaos menangtung kajungjunan. Sing lulus banglus jeng tumbu buah serihna. Dadawidi kali perhatos anti sadayana. Jisim kuring. Lingkung seni cahaya mekar Ciamis. Seja ngiring ngabagiakeun tatamu agung nu dipigandrung. Calon panganten pameget rawuh kulawargi jembarna. Prosesi pangbagya. Ikawitan. Usaha rumaos wa leleda sakedap antosan heula wa mundut kasalira sejak ngembarkeun bewara ka sakuna palarea pun sampun ke nusumping turun atra ngalut ngalapring tergending geraramekeun beral miang urang papakeun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun bur payung gerabukakeun. Kilang berjadi awis, sawiku boy di talia, kilang berjantan di ti, asal ngomong.
Sok itu tarik LSCT diklosin. Aduh kaset Cep Heldia itu. Mohon Cep Agus nenek nama. Haturan Wilujeng Sumping kaset. Ua ngiring bingah. Bingah tan waktu suangena rehna insya Allah. Naon rupi papak sedan hidup. Bakal enggak laksana. Puji syukur kanumah agung. Nenedah kanumah kawasa. Ayeuna hidep parantos aya parantos sumping bau bangkeut masing deket anu sumping mani ginding bade nikah mudah-mudahan sing dilancarkan, sing digampikan, kalayan kenging kula warga anu sae. Bae bangkeut masing deket sakedap deui. Bade di istrenan kasep, bade kenging bidadari tercantik. Neng Iga Aulia Karina alhamdulillah mukia dan kedua anu sakinah mawadah warohmah alhamdulillah amin. Sakitu panjangna tuh Pimpro LSCM Gusti alhamdulillah si ateh lain oh da uat teh ka dieu teh teu sorangan yeuh iya yeuh nu hejo geura rek ambu urang papakeun ayo urang papakeun. Ya si Ambu ya, jeung si Ambu. Tuh dulur urang. Oh lain. Lain ya. Pimpro. Iya lain, iya lain si Ambu. Lain. Heuh. Atuh si Sambu mana? Lain cenah. Sambu engkaulah istri setia. Dangdang teh kieu seksinya bet terlalu seksi seksi teh tadi ya penonton seksi teh abi ya Allah geus bu di mana wae abu teh tadi teh atos di make up abi tos di make up abi teh atuh mani teh geulis di make up teh alah mani cantik sadunia kieu aduh cantik itu ketiaknya berbulu ya ya enggak apa-apa enggak apa-apa. Bu, tuh panganten nu kasep Cep Agus Parantos Sumping. Alhamdulillah. Urang bagiakeun erek kumaha sok bagian si Ambu. Abah manggis ngaraja, abah manggis ngayekin payung sok rek kumaha cik ayeuna. Ngaramekeun. Ngaramekeun, ek di kumaha diramekeun anak ek di pangku digandong sia. Urang ditangkep. Urang ditangkep, bari kaul. Eh kaul moal. Bade, bade. Nyahe ge lah kumaha Ambu. Abah marek ngadagoan deh lah di dieu sok. Tergantung kecerdasan si Ambu sok. Bade kapayun, bade kumaha. Jangan mengulang ya, oke. Mun, naya ge siap? Ya. Mangga. Tarik sis. Semongko. Oke. Okay. Hey. Andai rasa di hati.
tepangan. Tepang. Ululah. Waduh, aya nu mer. Nusanesna moal nyawer ka abi. Moal nyawer. Taros heula ieu teh si kasep teh. Aa teh. Leres, Cep. Agus. Leres. Leres. Bade nikah. Bade. Bade nikah cenah sok. Nikah teh singkatan. Ya, singkatan. Alhamdulillah. N. Sok. N naon bapak? N narima numunggaran. Ina. Ina naon? Istri neng Iga gelis cantik. Kakna. Kakna naon? Kakna teh kewajiban. Akna amanah ti Allah Subhanahu wa taala. Hakna naon? Hakna naon cik? Sok. Hayang ditongengkeun? Hah? Hayang nongeng. Hayang naon? Hayang-hayangan. Hayang ditongengkeun? Hayang nongeng. Eta mah terserah ha. Panganten teh hoyong naon teu langkung parantos nikah. Nu penting pokona mah aa tiasa lancar, tiasa janten kulawarga anu sakinah, mawadah warohmah. Wadah. Geus alhamdulillah nu nyawer geus aya 2 juta setengah. Nuhun ka nu nyawer. Terakhir panginten bising ieu di patempatan, Bu nya. Bising di patempatan aya juri giliwuri, aya setan minda rupa, aya kelong newo-newo. Malah mandar salamet sarerea. Urang sisinglar heula nya. Sisinglar kabeulah wetan heula kabeulah ditu. Sing salamet sadaya. Heh setan edan anu ti beulah wetan. Kabeukina pais ketan. Nyingkah ulah arek ngaganggu ka nu kasep Cep Agus sareng Neng Iga salamet sadayana. Hoo! Geus, geus. Teu kau nenjo nu kasep maneh mah. Geus, geus. Wetan geus kaler. Setan teler anu ti kaler kabeukina pais mujair. Nyingkah sing jauh ulah arek ngaganggu ka nu kasep jeung nu geulis. Hoo! Eueuh di dieu mah eueuh gabung. Ya. Nyawer kabeh. Geus eta mah penari, penari. Penari sarinya si Ibu. Heeh, Ibu, Ibu nang kehe. Nya teh penyanyi. Ti kulon. Setan telon anu ti kulon kabeukina pais bolon. Nyingkah. Nyingkah. Heeh. Awas ketabrak motor. Heh. Gagabah teuing. Si Bapak nyarian abi. Dadah. Terakhir. Tuyul gundul anu ti beulah kidul kabeukina pais bakatul. Ingkah sia. Oh. Aduh. Kalah kanyurungkeun kumaha sih? Abah panganten mah ulah. Oh, heeh. Panganten mah urang bagiakeun. Aya papayung agung, aya penari, aya sadayana oge kum aya ibu calon panganten istri. Urang bagiakeun. Sorah cu. Hayu.
anak yang cimata waki nulami di anti-anti kalungkan mangleka dada siokang kali ini asin kungsi mangkak na saki wari geus gumulu lambutan tawis asih ti kakasu kamu betina jantan biang kali harapana sejak bang lesang wayang ke jadi ngongkoyikin boleh subang kakak calon pengantin istri kena sana biagra kakak ngongkoyikin bang secara simbolis kena jantan bakal calon pengantin pabagat sakal subang pun dihatur anak. Subhanallah, alhamdulillah nu kasep parantos ditampiku ibu kali wakil ramana nu gelis seneng iga sumangga salajengna dihaturanan kanggo linggih lenggah dina tempat anu parantos disayogikeun pun sumangga kasadayan haturan wilujeng sumping. Haturan wilujeng sumping kan sadaya kula wargi Jember ti Agus sumangga wilujeng linggih wilujeng lenggah dina tempat anu parantos di sayogikeun mana ibu kepala dusun mana wi ibu kepala dusun di haturanan di payun anu bade ngaos mohon. Gopur rohim mungka gusti abdi sumana mungka gusti abdi kanggo sahide ti calon panganten pabeget atawa napi saksi sumangga linggih nadi palidi kanggo saksi ti calon panganten pabeget linggih nadi palidi parantos dikondisikeun ibu lurah manawi linggih nadi ibu. Ibu-ibu paling dia, Bu. Nabi ketina balai di panggut setan nirojim. Amin, ya robbal alamin. Amin, ya robbal alamin. Subhanallah, alhamdulillah, marhaban, ahlan, wasahlan, duduriikum. Sakali rika sadayana wilujeng sumping, wilujeng linggih, wilujeng lenggah dina tempat anu parantos disayogikeun. Ibu hadirin sadayana, salajengna lingkung seni cahaya mekar Ciamis seja mungkas atawa napi ngiring ngabagiakeun terakhir ku ngalangkungan persembahan tari badaya pun wilujeng kasadayana.
Itu menawi tari persembahan di lingkung Sri Cahaya Mekar. Tepuk tangan.